saya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng muka tunda. Carios nyambung jagoeuna nyaeta si jago rangket karangan Mang Otang. Ayeuna teh nincak bagian kagenep. Pirngadi nganjang heula ka pasobirin di lembur sagaran teu. Kumaha tresna dongeng urang lajengkeun bae, kumaha geletuk batuna kecebur caina. Kumaha dina sesehan salajengna mangga urang ranca sadinten sadinten. Harita sabada mulih ti tajung pasobirin sareng Pirngadi. Upluk wae ngadarongeng tiluan sareng ibu mae. Bari ngaleueut saaya-aya kaya ningcau ambon rangina. Malah mah cenah ngaleut nage cai kopi. Maklum pasobirin minang kana mah saolah-olah mulang tarima. Ngahaja cenah nuangkeun nuang leueutkeun ka Pirngadi teh. Itung-itung mulang tarima kanu manang ngahalangan sangkan atuh cenah para mitra manehna teu ditanah sakurampok. Bisa salamet kalawan teu cecet teu bocel alatan Pirngadi. Dumatak pikeun pasobirin mulang tarimana teh nyanya. Malah pasobirin sabada ngalintingkeun bako ku daun kamun tuluy diseung. Kaledug haseupna bijil harita para wargi sadaya. Meni ngeluun kaanginkeun kabawa ku angin geus kitu sasauran kieu. Sanes ujang, kahoyong atuh kahoyong mangmanya. Ulah waka angkatan-angkatan deui sementara waktu mah. Di dieu we heula calik sing raos sasasih atawa dua sasih mah. Da insyaallah atuh moal burung kajamin ari tuang leut mah. Sareng pangaresep mah, sareng sasepeun mah. Sanes Mang Ujub, sanes. Sanes, sanes Mang Ujub lain kitunya mana? Saur pasobirin bari ngalieuh ka ibu mae. Mobiliuk surti terus ngawal. Laras atuh ujang. Sanes omong kosong terus terang ibu maka cidamu pakatna upami salira kersa dicanet sasasi atarpi dua sasi. Itu pun anak koyong dihajar cenah silap. Saurna teh sakan tenang serang iyo putra uwa. Pau Hamim. Sakedapan mapir ngadi ngahuleng. Si horeng kering ngemut kumaha nyapi jawabin kapasobirin. Jengka ibu mai. Tapi sok sanajan kitu Pirngadi harita nyarita. Simkuring ngaturkeun rebu-rebu nuhun laksa ketika dinyahan. Kanya-kanya sarang ieu. Kadedehna mang sarang ibu di dieu. Mun nya eta atuh kumaha da abdi teh. Masih keneh gaduh keneh hanca. Masih kene gaduh pancen anu ditugaskeun ku guru abdi ti Banten. Dina waktos ieu mah kami sementahi sebade nolak bae. Namupun tenang sanes ku adigung adiguna. Manawi engke kapayun urang tiasa riung mungkurung deui bari dipanjangkeun yuswa.
Urang tiasa pahuyuk-kuyuk lengan paantai-antai tangan. Silih seblok cenaku kanyang asrang kadede. Tiasa urang babarayaan kalayan diri doan kunu maha kawasa. Anu sifat murbang alam. Mudah-mudahan we singkah rental eta cita-cita serupa maksalan urang. Biasa sapa pahit sana manis, kacai jadi salowi, kabarat jadi saloga. Tahun dan kita bae anu kemah dibejer belas pina, kusim kuring teh. Janten kali sementawis ayunama sim kuring badena yung kedila pancen tinu jadi guru. Maharita para mitra sadaya aku. Pair ngabi ngajawab gitu. Oh, nyakar dos, kumang oge. Mungkin cinta nanya kan, apun anak kita sarang hidun. Sapa di mana cana hayong diajar hilat-hilat. Nuh, diajar mento. Nah, itu emutan iya-iya. Mohon pangemutan ujang ayuna. Walau tak sumirin semunu bingung ngebumi cita-cita nama awak kata honta. Ganti ya, insya Allah. Abdi di bak jantan gabuh lancik saka buron. Pamartosna oge atu sanes-sanes panak. Malah besok sebatkin saluhurun na simkuri. Boh kapintranana dina ilmu silatna. Atu cena kapintranu sanes-sanesna. Sagarupa ilmu nyantrak di anjin. Ngabi kacan apa aja anjin ama parantos eta. Parantos kasebat anu nante. Rohin dijalmi anu parantos. Kasebatkin kapatri kupanarti kasipuh kupanabaruh jalmi luhung namina nini jantan memang nini jantan kasebat istri tapi cek nusomprama boleh coba-coba cer oge minobian kada babasan nini jantan namun nama marulih nyate toleh aringkud ayah anu sama sakali tiasa lempang-lempang aca. Sarang saja bina, sarang saja bina. Nu jadi sohor pikeun anjeunna nyata boga aji kidang kancan. Sarang ilmu nyata tunggilan ti kaangangan. Malah aja nulangkung aneh. Ari jimat ampuhna teh nyata bako sising. Upami musuh di baledong kueta sising. Anu aya dina bahamna. Pasti ya musuh tinggi derajat. Rapaehan demi kehantun. Sayur pireng ngadi mere penerangan kata sobiri. Para mitra anu mulia aku. Uluwe pireng ngadi nyari kade. Tah ayeuna mah kantun nyemut-nyemut bae. Mau urang sareng atu sadayana. Urang liatkeun mohon di nini jampang di ditu. Atawa aya di baris jajab ka tempatna nini jampang. Oh, Pak Sobiri ngajawab. Ke ujang deh. Mang teh bade ngimut heula, sareng bade naros ka dinginun. Nyaha bakal kersa guguru ka ditu. Oge, mang teh bade kumaros. Sabaraha lamina kinten-kintenna waktosna maguron teh. Ah, umur ibu cerdas mah paling gani geus sataun. Apanapi sataun setengah ge. Moal burung kataekan, paribasana asal keyeng tangtu pareng. Tah geuning hinun. Oh, pokona mah jadi sahur eta ge, sahur akangna. Moal langsung diajar ku akangna. Bade diliatkeun bae nyata diraka sapa gurona nu katelah nini jampang. Sareng pilamin guguru teh kedah aya waktos lamina kirang langkung sataun satengah. Maha kira-kira nabade disorang, sereng bakal ditarekah, bakal terakun, ngalakonanana. Pasobirin nanaros kanihiyun kulantaran harita geges ngeriung dirinya. Batarlami sadara isa terlubar di tempat nyos oge, teras ngelih kabumina masing-masing. Kalarasan atuhan ngisi tihinun mampir, ka tempa ka imahna, nujadi pamana, ka beneran deh. Didinya ayah pirnya dikei ngobrol sarang nu jadi pamana. Kami abdi mah bade dilakoran wae aman. Bagi kasebat nyar pangartos teh mun kesel dina nuju milari sareng makan waktuna. Bari parantos ka cangking mah teu sesah sareng teu kesel oge teu sesah mawana.
senang we nu aya oge saur pun bapa oge dijurungkeun cenah rek nyiar ilmu mah tigasan ngeunkeur baka engke pibakeuleun engke keur jaga kitu nu mawi oge margi urang mah tetep salila urang masih keneh kumelenang hirup di alam dunya dipaparin nyawa ku nu maha kawasa pasti we urang teh ulah bolos terong teuing urang teu gaduh pangarti keur jeung pangalaman atuh moal bunga moal bagja hirup oge pamamang lantaran kapan segala pagawean oge kudu make ilmu geura urang upamakeun bae nya perkara leuleutikan caritana urang nyieun samel we sanajan barang teu pira teu mata kese tapi ya tijeng ilmuna mah tantos we da moal raos samel oge moal mirasa kudu sakumaha cabena uyahna kudu sakumaha gula beureumna tarasina tari kunu geus boga ilmuna mah pasti bakal raos sanes kitu nya mah. Ih, nya bener atuh. Leres pisan kitu bener mang yang mengerti ai soal eta mah. Palen pasabirin para mitra harita tahariha atuh kerah ka para warga sadaya. Jadi ngobrol teh karitu kadieu. Harita ge cenah ku silami popir ngadi nyari tadi hari kaget para mitra ku lantaran ditanya ku pasobiru ditanya nate cena hanang apa isu teh syarat naon ku nanti ayat pir ngadi hari tanah jawa ingin pisan mang kedah tepangan hela mungun ra mungun katuan rakanya tepangan yang putranan jenengan hinun keke hoyong tolabel ilmi kajampan malah sarang putra bapak nyita panitia sapinye kena ayam jajah pemeget dasarnya selawak pun caket-caket kajampan teh sarang omat kena nyata kagungan calana panis hidung kango dia bahan diajar engke dirinya jampan margi panitia ngolancingan kantos kararagok panginten nyaluncat atau napi ngajang anirak sukan onanannya bagi nanggo baju kantret bagi kanya jatah neget oge ke ayah kata gokna merkel beas we masing-masing 4 kilo sewang mah kira sajolun hari datang oge sarang lauk asin mah mekel we sarge samilin oge dari atasnya atas sekan tenan hartos nana dari atas atas sekan tenan tenan mekel bagi diri ayah pepeseran ngeledak pisan tak itu penting-penting nama dari supados jom-jom mah meningki ayeuna atuh mula tialnya mula urang sasadiaan oge dodongin ka pahami urang babat-babat di repoteun sanggeus kitu makan celing pasobirin atuh kabumina paham bari diiringkeun ku putrana Nyita sareng Hindun harita ge para warga sadaya ngaso heula ngaso heula ngaso ngaso. Itu mahatu para wargi sadaya los wapas sobiri nepongan kapahamin dari diiringkin kuputra nanyi ita jengani siti hidun oge tiluan arangkat kepesan terna anga paham sok sanaos waktu harita tekapan gisrabah asel beti nan pasobirin pipikiran anakat timbang segala duduk dadak mah
leuwih hade meuning peuting harita bae bari badami atawa musyawarah jeung ngaramana nyiul. Ku kawidian ku henteu ge aya parantos di badan tengkeun mah moal jadi kakago atawa ngahalangan kanu seja niat tolabul ilmi ka guru-guru silat dina waktu harita. Kapaksa pasobirin peuting-peuting oge ngahaja nepungan ka pangersana paham nu aya di pasantren seja sedeng ngaburu ka para santri. Parantos lami bagilir sareng para santri nu arengakeun hari cina para mitra usulanana pasobirin nyenta ayam ngajajap kelihin pikena nyata angkat kajampang pulon tea nargi upamiti ayam ngajajap makahiji perjalanan rada tebih sarang ayadina dihabisi ayadina panghina bae panghinaan hari kasebut budak parawan arinit pating arad haring balam paring dari gle ngansa ukur duaan ma. Nya ku putusana pahamin anu kapeto sina jajat kana hindun kajantan teh iwa ti pamurdita sesepuh di eta pasantren deui pahamin ipat-ipatan ka pamurdita saparantos liat barudak kana jadi guruna kabeh enga-enga wae mulih deui kasagaranten ari margi kapan santri teh dina saban-saban dinten kalah namihan-namihan bae ti aya tetepna. Atuh pamiti aya pamurdita mah saha deui nu dipercantengkeun ngawulang barudak santri. Boh dina elmu naon bae sapertosa dina elmu fikih. Dina elmu tasawuf, dina tajwid Al-Qur'an, sareng sabangsana sareng sabangsana. Anu tiasa cenah ngabantos ka kersa ajengan hami dina waktu harita. Enggana carios pamurdita sabada sanggemeun mah yen bade ngalaksanakeun tugas. Ti kersana ajengan, rasa pasobirin anu pangkaramana. Mata karah pun karakana, kapahami bade wangsul ka bumina, kaleureun pasantren teh. Tapi barang dek deung pisan para mitra sadaya mulih, hiluna kanyi ita. Eta umatnya teteh ini antosannya. Kemudian barangnya ke pasar teh. Aku kan kenal lah di antosannya teteh tapi dia meras keung atau seserangnya mana. Malah ini kita. Aku ges gitu mah aku lah. Laos sepaso diri sani kita malu. Cacatur ke dina poe isuk na paso diri kalau diserangan kum kita ujian hindu. Berangkat ke pasar sagaran tem. Bade casadiaan ngagalih calana pensi hijen sering baju kompet bodas sarang tuangin anu dipentingkeun keur engke di jampang nya mareuli kere sagala pasobirin atuh meuli kurencang sang pasatur dinten harita anu tanana ngarasa kalian balaja ari parantos barang galih naon-naon anu diperyogikeun madral tiluan teh tilu insan mareuli eta sagala kasadaran. Kacaturkeun dina poe pagetona sabada puturan enjing-enjing puturan urang karakan hampir ngadi arangkat diiring ku pasobirin sareng pamurdita bari naranggung bebekelan kanggo barudak tolabul ilmi di jampang bari nyita sareng nyihindun parapahna bari silih cekel penana majarkeun teh bisi lalabuh teh bari salisurian sabab panunggal. Ih, abang jeung saderek. Dimana teh ngareureuy bae. Saura pamurdita bari mah harita teh ngaroko daun kan. Dunya bari bae anjuran malah bari babacaan kadinya. Sakudeung deui urang bakal nyorang tegalan eurih geurah. Pasobirin nasihan ti bejang ka barudak awewe nuduaan. Jep atuh ayeuna mah ieu dua mojang teh jarem teh teu sareurian deui. Bari harita berpikir bagi wir pating karunyeng kirengos dengat buha kasalamatan kocapkan para mitra pirngadi angkat mata tirurusuhan tapi abet jadi sok enga sana jan mata sering ditan tumpin kupasobirin sang pamurdita ogi meneh atu cenadugi kategalan eri di sisi jalan ronaan ayah warungnya cauk mirang kini dina jantung
ngaso hula pergi, ngaso hula ngaso, sase, ngaso berita ngaso ngaso. Kumaha nuka uninya sanganeh anyong ka tenggalan ini. Di sisi jalan renaan aya warung jauh mirantung dina gantungan. Bulunya keler-keler katilu loba cenahna kebaharin rupa-rupa. Tului pas obiri nyarimpang hula badi ebari nyuhung pancai. Merasa renaan hari patil para mitra. Lombang sama para wargi. Lantungan para reatras para lisnya bangku. Nugis disayagikin kutukan warimu. Kelompolani tok pasti dengan sesayuran. Tunggu, bangun kejai ya, ya sampai hulun di korot aduh. Bangun ya nugis ya, perjalanan rada tepi. Aru etatikan warung teh ngarah nama emo. Anita canlani di kantin kinawat kisah-kisah. Abadnya estuning darah doh anis budi. Hing pohara akuan nakasoma, matak mengalami maju pohara madina. Malah hari tajo bari gini jengkok pengawalan. Bapak mangga teh tuli. Kecai mautna, kecai-cai mati kedah ngagale haji warung abima. Gera di dalam batu atur halingihna, dirisakan tenang balai taruan. Mangkani ngayo bibi tes nyayur lodeh. Ya lodeh segera ye, matak segera gira karaos ngayo. Rodehnya para mitra udah panas-panasnya. Kenapa pas diis di tuannya saya rodeh, waduh. Rawatnya ke anggun, karena orang terakhir. Iya, ini rodeh ke anggun. Tapi gak mana orang terakhir mau. Saya sepasau diri ini cipan supaya lalembet ke jero warung. Aku hanut caralif iya. Jauh-jauh lima orang tos sandores caralif lima bangku. Mainan leja para gitaruan. Saya telah perantos bisa lagi pun. Kua emoh hengah para mitra ma emoh sagede ngilana pok ma emoh ngelitam. Bapak badai tuan, aku usahkan tenan sumaras jaga gerai parantos taruang ma. Laras bu mangal itulah ngadama weh sama alas. Ini sedang-sedang weh usahkan tenan sengelitam. Kalayan tepung silam, lajeng ma emoh ngadama alas lima porsi. Asalu teras dibanyur ku angin ngalade. Kalau di rencangan ku goreng tempe sakirit agung. Karena aku cana para mitra daging sakirit. Oge mau gigi dari sana namahnya. Cuma saya gigi di toe. Malah lalabnya ayah ala jina ayah kamriti. Kaya mimbang teston. Daun salada terong mauka. Daun lenca sang buahnya. Aku putih lagi salah gitu. Aku di para tatamu melimaan ke wudu taruangnya. Yang pasti ngelalimet, malah nyihilun sarang nyita, sangguna ditambah men. Setelah posisi sewan dan mewarna si baribat murah. Kami serai se taruan teras, taruan kau anon menyangka menjelaskan. Kirani pok pas mendengar. Kenapa kami beli teh? Cukup, cukup, cukup.
Waler pamurdita ari pir ngadi mah ngawalerna cepat ku kodo bae. Dari namprakeun lima rame tiga badai nepat kendaraan bae. Tukang warung bari nawi sami tuangin teh. Misalnya naroskin bade arangkat kamana teh. Sarang mele mulih tinana. Nya di waler ku pasobirin. Nya tangah hajati sagaran tembade kajampang. Atau sanggup rengse babayar ke tukang warung matului rosar rea permisi kama emo nya baden rastin perjalanan ke jampante dengdei atu nulima ante lalimpang ngoro ke jalan ronaan biasana nyihilun lempang na bari silih tungtung jengi ita bari tu boleh sempal ke pijion atu sapanyirin yudua mojang ngetata murdita paso dirin diinginkan kumpir ngadi. Ari para pahna mati rarusuhan estu ninggal sebae cena pokok na asa nepikan dibunjuk bae para mitra sabaya katunahula di lalampahan urang tunahula lalampahan lima jalma nubade ngajali juga ini jampang ayena urang medar sila kaya di pandungan sisi luweng tatar jampang aya pasir nupilu kurang betan rupa-rupa kakayon tanpa tatangkalan umarini karena batu-batu melayu di pantau guha nyetan nangka pantau imah lalu di daratna atu iya ma'ayana di gawir nulung kawin katinya lima de nyetak hariwan mengingali kenana ari si horeng si mana horeng dina bungit eta pasir ayah guha tempat cicingna ini jampang nubis kasohor nini-nini gagah sakti. Atu weduk titiraku pakaran nupiluku elung panu jurat bunghar ku pangabisa ku ajian-ajian lahir batin estu ningges masagi dina sagala-galana tarik menyehese ningar tiban salimana kekurang-kurang disloba para jawara para jago-jago silat atawa para ilmuwan mengadon nyoba-nyoba kana kasat kena minjamba. Tapi keayah memang tidak pria. Kabeh je sabada nyoba-nyoba. Elmuna nizam panita para mitra kebaya. Atu dina balik nate keayah memulis cara sakali. Ke atu para mitra marye sebehengan. Bintang ngajin rung atau wading kru. Malah ayah mengadak-ngadak bongkok segala sedekar wargi. Masa. Pamiyarsa
Hari dina jero guha biasana aya bangku-bangku karagi sare. Kursi-kursi kuno jeung meja-meja kumpul. Mamang sarwata mamulai nyanyikan. Dina ka guha teh jadi perumahan jantan. Hari lebatin eta guha aya tanah lempar. Kira-kira aya murin kana 85 pasang. Si jana mah paragi latihan para murid jeung jampan. Anu kolabu ilmi ka anjin. Atuh tina tak heran lantaran loba bae ngaradon guru kan jampang. Ari latihan silat na rupa-rupa lain sarupa bae. Mau silat bela diri. Dina praktek jurus-jurus cimane, jurus cikalong malah pamacan ulin buhun, pamangit sahbanar jeng sajabana jeng sajabana. Latihan ngajeng dua kali jungkir balik. Atau jujur yawilan dina janggut-janggut kai, anu ngarumai dina tangka-tangka sarinya, anu tumuluh di etapa tempatnya. Malah kena cek para murid-murid nanutos keluar ke etapa merompak di langgar mas, nya etapa guron ini jampang teh, sadaya mage jara di jawara. Para eleh ku ata-ata, lantaran di ala jarna, itu bagian luar nabungku, tapi luar daerah, jadi bagian jeruk-jeruk nak mereka sok dikirimut orang jabat mereka ini jantan ayam di atas jahat di timuran kedua jeng anak kukutan anu katelah misar tuti budak awewe kira-kira umur 15 tahun atu da alam harita mata camin permen mentar-mentar beger sakit tubuh belum di jantung ojo beda pisang jeng budak dengan alam kiwari. Rupanya di kami bahwa para mitra telah menyenyum angin di bawahnya mengapa tiga gerangkut karangan karangan yang otel dina bagian ka genep ulah kirang-kirang yang apunten dina kakirangan sarang kalpatanana satu nyere pegat simpai paturai patepandai lilu jengkantun bae bangga